Rasul. Hei rakyat Sunda, yuk kula datang rek metikeun hiji pamentak kula karandika. Kula hayang nenjo Sunda ngahiji dinulaku lampah jeung paripola. Sadogdog saigo sapihanea kacai jadi salewi, kadarat jadi salogak, kacai keur susuci, kadarat keur ibadah. Hiji amanat kula sing inget jeung kadepoho paku sarakan. Kula paaing-aing, kula asa aing ngarasa pangjayana, asa aing pangkakoncarana. Arandika salaku orang Sunda, hirup teh kudu unik kembang, kulah julid arti. Hei rakyat Sunda sakabeh, sadaya seluputu Siliwangi, boh nu di Priangan, nu di Cirebon, nu di Banten.